Bismillahirrahmanirrahim. Laqad arsalna Nuhan ila qawmi faqala ya qawmi a'budullah فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم Wallahu alamu bimuradihi, demi Allah. Yaitu teman-teman, jawab Qasam Mazubin yaiku dadi jawab Qasam kang den buang arsal ngutus isun agung Nuhan ing Kanjeng Nabi Nuh ila qaumihi maing qaume Nuh. Faqala maka ngucap ya Nuh ing lafaz ya qaum ya'budullah ke kaum insun pada nyarembah sira kabeh ing Allah malakum ngorana naiku tetep kadua sira kabeh min ilahin lepa pangeran gairu tegese salian Allah adawa gairi kami salian Allah bil jari kalawan dan baca jar macana gairi sifatun li ilahin yaiku dadi sifat kadua lapat ilahin warropi lan dan baca ropa gairu cara urang badalun min malih iku dadi badal saking mahala ilah in satuhuna isun akhofu iku wadi isun alaikum igata sesira kabain abadtum gawahu lamun ga ibadahan sesira kabain salian Allah azab yaumin azimin siksa dinakang agung huwa yaumul kiamati utawa yutawiya yaumin azimiku dinakiamah. قال الملأ من قومه إنا لنراك في ضلال مبين الله أعلم بمرد قال الملأ وجزب برنجان أقال أصبت جزب برنجان مليا من قومه زكين قوم نوح ucap-ucap ilapan inna insatuna insun sadaya lana roka iku yantin ingal insun sadaya kain siran mufiobola alimubining dalam sasar kang nyata bayin tegasa kang nyata qala ya qawmi laysa bi dhalalatun walakinni rasulun min rabbil alamin kala ngucapian lu ya kaum insun lai sabi orang nana iku tetap kalawan insun dolalatun kasasaran iya uta ya dolala amu iku kang lewi umum minab dolal dini masyaki um dolal panapi amak kau tengah napi kan dolala yam ablagu iku kang lewi banget minapi tini masyaki nganapi kan ing dolal walakin ilan tetapin ingsun rasulun iku utusan min rabbil alamin kang tetap saking pangeran alam kabeh uballighukum risalati rabbi wa ansahu lakum wa a'lamu minallahi ma la ta'lamun wallahu alam bimaradi ubalighukum nekakan ingsun ing sira kabeh bitakhfifi macane kalawan den entengkeun wa tasdidi lan den sangetkeun ubalighukum risalati rabbi zakari salah pangeran ingsun wa nusau lan nganasihatan ingsun uridu wa gharat ingsun ngarepakan ingsun ing kebajikan lakum gadai sira kabeh wa alamu lan waru ingsun minallah saking Allah mala ta'lamuna ing barang kang ora weru sira kabeh awa
عجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم ولتتقوا ولعلكم ترحمون. Allah lambi maradi agazat tu menatang agarakan sirakabe wajib tu lan gawak sirakabe anja akum yang tetu maka yang sirakabe apazikum puruk majat tu tegasapi waruk merabikum kantor usat yang pangeran sirakabe ala rajulina ala lisani rajulini atas lisan wong lanang ningkung kang bebezat yang sirakabe liun sirakum bepenentang memadani ya rajulin sirakabe ala azabah yang siksa ilam tu minulam orang iman kan sirakabe oleh tetapku lan rapun yang tahu di sirakabe ngallahu ala alakum lan menawas sirakabe turhamun aiku dan ulah sirakabe biakalawan maw'idhah فكذبوه فأنجيناه والذين معه في الفلك وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوما عمين. Allah alam bimaradi takazabuhu maka pada ngagorokin ya kaum Nuh huing kanjeng Nabi Nuh fajainahu maka nyalamatkan isun agung huing walajin amahu lalong kang aga lalong aga kang betul sumertani nominal warapi saking dan karam filfulking dalam para wasapina titakazab para wawrakona lang ngaram insun agung alladzina kazabu ingung agagang pada ngagorokun ya alladzina kaduh biayatina kalawan zakayat insun agung bitufani kalawan banjirina om izatuhune ya kaum kan wikwana ya kaum kauman amin iku kaum kang buta kabianil haki saking hakok saking ayat ieu sebagai pang beberah ka Kanjeng Nabi, pang bubungah ka Kanjeng Nabi, panenang-nenang ka Kanjeng Nabi saat Kanjeng Nabi berjuang dakwah ngajak umat nyampaikan risalah. Begitu ku Kanjeng Nabi disampaikan risalah teh horeng umat teh buta mata hate. Sakitu dibere wahyu kadele kehadiran ku urang-urang kufar Quraisy harita. Tetapi geninganan inkar karena ajakan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kelantaran tugas Kanjeng Nabi ti Gusti atau terus we ti mulai main samar toel-toelan ngajak. Didatangan ku Kanjeng Nabi setiap jelema ditoel diajak kebelah dieuna langsung door to door ti imah ka imah Kanjeng Nabi. Cacian jeung makian pohara terhadap Kanjeng Nabi. Belah dieuna ajakan-ajakan Kanjeng Nabi mun dipresentasikeun matina 100 paring nu iman hiji dua. Tapi tugas si Allah makin kenceng terus baik. Waktu cacian yang makian terhadap Kanjeng Nabi nubahela Kanjeng Nabi disanjung-sanjung waktu can diangkat jadi Rasul julukan nage Al-Amin. Jelema nu jujur nu adil nu terpercaya. Tapi ketika diusik diajak iman ke Allah, iman ka anjeunna sebagai Rasul Allah tetap baik dicarekan
dicaci, dimaki, diciduhan Kangjeng Nabi. Kebelah dieuna Kangjeng Nabi teh rek diharubiru, dibunuh Kangjeng Nabi teh rek dibunuh. Ngan Kangjeng Nabi nama atuh numaenkeun lalakon ti Gusti Allah. Atuh disalameutkeun ku Gusti Allah, tapi sahabat-sahabat nama jang deuleun tingalikeun ka urang nu hirup di akhir zaman, nu disered, anu digantung sahabat teh, nu disiksa sahabat teh ku gara-gara iman ka Allah, iman ka Kangjeng Rasulullah. Anu disetrap di jero imah ku dulurna, ku indung, ku keluargana. Oh, macem-macem carita anak-anak. Anu melarikan diri tiriungan keluarga, sehingga loba kesulitan para sahabat nu iman ka Allah, iman ka Kangjeng Rasulullah, timbullah ngayakeun aksi hijrah pertama ka Habsyah. Saking tekuat-tekuatna penganiayaan terhadap jelema-jelema anu iman ka Allah, iman ka Kangjeng Rasulullah. Urang wakuari kapan, waduh, adem ayem. Urang mah nikmat jasa kuari eunuk, wah, anu kieu. Tentrem urang mah hirup teh. Di negara Indonesia mah menurut berita pang aman-aman ajeng, pang tentrem-tentrem ajeng, pang nikmat-nikmatna, sehingga loba julukan Indonesia adalah surga. Yehe, Indonesia mah surga atuh. Masya Allah, hujan lain bae tangkal nu dipelak jukut, nu teu dipelak jaradi. Hujan gede, wow, lauk ambalaya lantaran urbanisasi lauk ti empang ka empang. Banjir gara, waduh, perpindahan, masyaallah. Mantak di Cilongok mah santri ngarep-ngarep hujan gede bae. Lumayan jagnyana jumbo ambalaya teu kudu meuli lauk. Tuh. Pokona mah di Indonesia mah surga. Kuari urang deuk ngaji bae, eueuh anu kukumaha. Deuk salat bae di musala, di masjid, eueuh anu macem-macem. Deuk zikir bae urang, eueuh macem-macem. Ieu di Indonesia. Sabalikna deuk main kartu bae, eueuh anu kieu kitu. Main gapleh bae ti subuh, datang ka subuh de, eueuh nu kuah nu kieu. Aman di urang mah, kebablasan aman. Datang ke pemerintah korupsi, sugana anu negor-negor, eueuh biasa berjamaah korupsi. Aman di urang, masya Allah Indonesia. Teu pernah aya kadenge penyiksaan-penyiksaan di urang mah. Aya ge aya Kristen asup Islam disiksa ku keluargana, lumpat aman. Aya ge kafir di tengah-tengah Buddha asup Islam, aya sebagian anu disiksa, lumpat aman. Malah kabla dieuna mah araraman agama teh komo di Jawa. Di Salatiga mah saimah teh bapa Kristen, indung Buddha, anak Konghucu, incu mah kitu Hindu, saimah macam-macam. Duh, nu hiji Islam. Bahasa Allah. Nu hiji salat Allahu Akbar. Nu hiji ho. Tunggu saya bahasa Allah. Nu hiji haylullah, haylullah, haylullah. Itu geus bae, biasa bae. Bahasa Allah. Jadi di jero imah loba musala. Ngon masing-masing. Ieu urang loba cerita Kangjeng Nabi baheula. Masyaallah. Terus penganiayaan terhadap Kangjeng Nabi, terutama ke para sahabat-sahabat luar biasa. Geus puguh ka carita nu disered. Nu disered langsung ku jelema, nu disered make kuda.
anu di tindihan ku batu sakitu panas luar biasa. Urang carita Ki Bilal bege dibalangkeun diseret di tindihan ngan sakadar babacaanana hu Allah hu Allah hu Allah. Ye Umar disiksa kitu keneh. Berbagai sahabat-sahabat ngayakeun hijrah pertama saking teu kuat di Mekah ka Etiopia. Kacaritakeun Kanjeng Nabi ge dititah hijrah ku Gusti Allah ka Madinah. Hijrah Kanjeng Nabi sakumaha diceritakeun ku urang unggal muludan teh berangkat jeung Sina Abu Bakar Siddiq. Oh, kitu ge eta teh kapan susumputa. Kudu nyumput heula di luhur gunung. Turun berangkat geus pitarungguan lah ku urang Madinah. Sahabat nyarusul ka Madinah. Susulundupan nyelendep nyalametkeun agama. Imah ditinggalkeun, onta ditinggalkeun, embe ditinggalkeun, harta ditinggalkeun, nyalametkeun agama. Jauh lalakon Mekah Madinah teh 900 km zaman baheula ditempuh kudu make onta sabara poe. Sakabawana ku onta eta ge julundup berangkat peuting mun sakira-kira kanyohoan ku bangsa kafir ditebas dibunuh lain seetik nu dibunuh di tengah jalan. Dibayang-bayang ku urang nu pamajikanana teu iman ditinggalkeun, cinta tinggal cinta, deudeuh tinggal deudeuh ka pamajikan lantaran berbeda agama ditinggalkeun. Mulia amat sahabat ninggalkeun nu dipake ka cinta, tetapi cintana leuwih tibatan cinta ka eta ka Allah. Tinggalkeun anak. Bayangkeun ku urang, anak anu gede, anak nu sasapihan, anak nu orok, anu meujeuhna butuh perlindungan bapakna. Ketika teu iman indungna, perebut anak, anak ditinggalkeun keun bae aing mah. Anak sabodo, padahal masa hanu teu deudeuh jeung nya asih ka anak. Lantaran keur meujeuhna jadi kembang mata, keur leng-leng nu disusuan. Lantaran indungna mempertahankan anak, berangkat bae. Anak ditinggalkeun, harta ditinggalkeun, nyalametkeun agama. Urang mah di imah ka majelis nyalametkeun agama beu ku ngawuduk heula. Samsu heula, kopi heula. Beu datang ka majelis ge atuh ngopi deui. Ya Allah, ya Rabbi, horeng di jero na mah lain nyalametkeun agama. Di imah dicarekan ku pamajikanana. Aing mung ngadenge kokoprak lah sakeuna. Deres geuna lompat ka pangajian mah. Ieu nyalametkeun agama poara. Masya Allah. Jadi eta tanah tinggalkeun, imah tinggalkeun, pamajikan anak tinggalkeun. Daun pamajikan anu iman salaki teu salaki tinggalkeun. Wabeh ditinggalkeun. Sakabawana ku onta sapira onta tuh perbekalan teh berangkat ka Madinah. Masya Allah. Nu mantak disambut ku urang Madinah, Anshor nyambut muhajirin. Disambut dengan baik, dua tangan terbuka ku sahabat Anshor di Madinah. Keistimewaan sahabat Anshor, Masya Allah Karim. Ditanya, boga pemajikan tentu, mau pemajikan tentu, nu boga dua pemajikan dimikeun hiji. Paneta hebat jasa sahabat Anshor mah. Tina sawarena cinta ka Allah. Tina sawarena tetenger jelema nu bakal asup ka sorga Ubul Anshor. Lantaran ada deuleuh sahabat Anshor mah. Tanya, mana naon keahlianana ieu waktu di Mekah teh? Kami mah tani tuh sawah kula tuh tanah kula. Bagi dua jang maneh. Lain dibagi diinjemkeun, dibikeun Anshor. Mana naon waktu di Mekah ieu? Kalau ka bisa teh jeung pagawean kula mah dagang. Yeuh duit kula. Tah boga duit sakitu dagang los. Iyalah Anshor, Masya Allah. Hirup tentrem damai antara sahabat muhajirin nu hijrah ti Mekah ka Madinah jeung sahabat Anshor anu pribumi. Masya Allah, luar biasa.
mun boga barang kuduaan kutiluan heesa anggal rejeng dan lain-lain sebagainya sehingga hampir seakan-akan ieu Ansor jeung Muhajirin teh deuk didulurkeun ku Kanjeng Nabi seperti nu deuk didulurkeun bakalna asana ngawari sahabat Muhajirin ka sahabat Ansor. Mun Ansor maot Muhajirin nyana ngadulur ngawaris hampir seperti kitu ku deket-deketna jeung ulul iya Kanjeng Nabi berjuang telain lalagaan mun urang nyaritakeun kos kitu pohara jasa tetapi horengana nu buang ka warah leuwih tibatan eta nu teu iman ka Kanjeng Nabi nu ngudag-gudag Kanjeng Nabi pohara jasa wahyu tigal wahyu mujizat tigal mujizat nu ngaran Abu Jahal mah geus kiciduh bae nu ngaran Abu Lahab mah geus kagenemes bae di mana bae ayana Muhammad dipiteskeun ku aing sampaikan ke teangan Muhammad seanu bisa ngebunuh Muhammad bawa huluna ka dia 1000 onta ku aing sia lain lalakon pan lamun urang neuleukos kituna Kanjeng Nabi dakwah teh dihenteu-henteu ge manusia nyeri padahal mah hanya tugas ko teu daraekeun ariman gitu. Ai sugan urang mah ketika Kanjeng macakeun Al-Qur'an macakeun mujizat jelema muhun kabeh sumuhun kabeh iman kabeh henteu horenganan Kanjeng Nabi akhir waktu Isra Mi'raj turun Isra Mi'raj Kanjeng Nabi kita nyaritakeun beraten Kanjeng Nabi tapi Kanjeng Nabi nyarita bae terus di hareupan Abu Jahal cak Abu Jahal tas di mana si Aman tas Isra Mi'raj ke mana di dieu ke Masjidil Aqsa di Masjidil Aqsa naik ka langit ka Sidratul Muntaha ka Pangijeng Allah tira berangkat mak tadi balik tadi memeh subuh man aisyana naonan man aduh nu edan ge cager heula man aisyana kunaon tambah edan ya wari wae sia sia daek teu ngomong kos kitu grogkeun ku aing seluruh turunan-turunan wae di Mekah siap wah tu digrogrogkeun ku Abu Jahal bani anu turun dengekeun ya. Nu edan ngomong. Begitu Kanjeng Nabi nyarita, coba mada aya naon? Caritakeun ku Kanjeng Nabi kaula dibawa ku malaikat Jibril di Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Hajuk, di Masjidil Aqsa terus naik ka langit kaji kadua terus naik terus bare oleh-oleh terus terus tangga ku harita. Tirah eta, mad. Bejakeun jam sakitu balik, tapi mau subuh. Kira-kira sabar jaman, mad? 2 jaman lah. Eta pan sahabat karari, we tang. Mad dari siat lah ngomongku keterlaluan ting bener ge rasul Allah tu laki kituan ting mad coba tak sanu tengeri coba sing balalier guys padahal sia-sia aing wae guys lain percaya pak tinggal hiji deui cak Abu Jahal coba sahabatna ye Abu Bakar ye coba Bakar saya ka dia aya naon iya mah memeh siak kaditu kuaing di bejaan heula cak Abu Jahal aya naon iya Muhammad bebejaan atas Isra di Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa di Masjidil Aqsa naik ke luhur lagi ke Sidratul Muntaha cak nyana bapak jeung Gusti Allah cari cak nyana terus balik dari sekitar 2 jam siap percaya ente sama Abu Bakar ayo cak Abu Bakar leuwih ti eta lamun Muhammad aing mah percaya jasa leuwih ti eta aing mah kaluaran bumi aing percaya sesok kaju kiki tuanan Bakar. Tadu antak gelar asidik tadi dia. Mun Muhammad pelakuna lewih teeta. Aing mah percaya jasang guys. Geus teu bisa diganggu gugat deui. Yelah Sidina Abu Bakar. Nah iya mah keur carita. Kanjeng Nabi teh nyeri. Masya Allah. Pohara jasa. Teu iman jelema. Dibacakan ayat. Dibacakan mujizat Al-Quran. Teu iman. Nah untuk menghilangkan kanyeri hati Kanjeng, untuk menenangkan kesedih Kanjeng, Allah mere dongeng ceritaan nabi nu baheula. Abe hati Kanjeng Nabi tiis karasana. Pertama di dieu deuk ngadongengkeun tentang Kanjeng Nabi Nuh alaihis
Tapi iman singkatna ge diharup nu bakal panjangna. Imah sakadar penenangan jangkang jeung Nabi doang. Cerita singkat urang ge panjangna diharup. Iwa pang beberah panenang-nenang ka Kangjeng Nabi supaya Kangjeng Nabi oh jahe horenganan. Jadi tenang. Kokos urang dagang. Dagang sakali di modalan 100 juta, buak 50 juta. Rugi. Didagangkeun deui di 50 juta, rugi 30 juta. Didagangkeun deui di 20 juta, rugi deui tinggal 1 juta. Tinggal 1 juta kumaha ngalamun menyana di imah di kolong, Pak. Lamun eta bisa sasada hulu. Lamun sasada kada ge kuar. Bang barang eleh. Di dieta. Nyada keur puyeung jol. Ya kolot datang kan. Kunaan siap, Pen? Ya, ya dagang. Kunaon? Dagang ambalaya segini. Ambalaya kunaon? Aduh, modal 100 juta beak 50 juta dibalanjakeun deui beak 30 juta dibalanjakeun deui beak kuat tinggal 1 juta. Can sabaraha atuh mah Pen sakitu mah. Can sabaraha, sabaraha ye, lalakon aki baheula. Aki teh dagang teh tuh hektaran tuh dijual pake dagang ke Jakarta. Nu di imah mapan ngarep-ngarep, datang pertama rugi, datang kedua rugi, beak ku aki dijual jeung imah-imahna, hatta pamajikan dijual, Pen. Jeung pamajikan ku abeh dijual. Ai aki beli deui nu anyar. Wah, si aki bolon, teman. Pan tenang ta. Oh, jahe. Cata parah. Sama sapira modal doang aki mah kabeh jeung imah-imah beak. Kau jadi lebih parah. Pan urang, oh aing mah masih untung kene. Tuh untung kene. Saksi epen teh aing untung kene sakitu. Untung kene aki bajeng imah-imah beak wabeh geus jeung plataran-plataran. Pokona angkat kaki bae geus. Tah lamun dibandingkeun jeung eta ngarasa untung kene aing mah jasa juta ya kene imah can dijual. Ngan moal kebeli ge kajual ieu teh ge. Aya tah nu nganasehatan kan ngeunaheun tah. Oh, anu lebih parah. Nah, ieu ge Kanjeng Nabi supaya tenang, tentrem didongengan ku Gusti Allah. Nabi nu baheula. Masya Allah karita. Mantap. Urang lamun nganasehatan teh kos kitu, kajika jelema teh. Sia kunaon ngalamun bae? Aduh, cekena teh. Kunaon? Lamun bae sia, edan sia ge. Ulah sok dilamun. Kunaon? Atuh saminggu deui dikawin. Hajo. Di Jokot Batur. Aduh, mangkaning jalinan cinta kulang geus 2 tahun eta. Pan bisa di Jokot ku Batur. Atuh mah leuwih kasep leuwih sugih manan kitu ge. Ulah ki atuh pantas geus kitu mah leuwih kasep leuwih sugih atuh sia maja. Beuh, beungeut perang kitu. Pan nyeri hate eta. Ulah kitu atuh kana sehatan mah. Deh, dunia teh sedaun kelo. Oh, emang awewe nyana doang. Ulah sok ka judi lamun, sia hayang nu putih ku aing diajak ka Lampung. Adap gede masalah. Hayang nu hideung ku aing diajak ka Brebes sia. Ambalaya ditu tukang bawang melulu. Ayo sia hayang ka mana? Tenang, ya. Sia mah kakarek ditinggalkeun sakali. Aing mah baheula. Pertama bobogohan pas deuk dikawin batur ka hiji. Aing ge hampir prustasingan ditenang-tenang bae. Bobogohan kadua kali, begitu deuk dikawin deui ku bapana teu meunangeun. Janyahoeun aing teu boga pagawean bari harita. Atuh pan nyeri bae katilu kali aing deuk kawin. Masya Allah, tipes bae. Tuh, ieu mah nu kuari ieu teh mah saaya-aya bae pamajikan aing. Tuh, nu aslina mah pan nu baheula. Siapa can sabaraha? Oh, emang kos kitu? Kos kitu siapa kakarek sakali. Tenang, 2 kali deui sia ge. Pan tenang tak ka hate. Oh, jadi sarua. Ye, yeah, tu aing sarua. Lah, tu sapira awewe.
Enggak, enggak, emang enggak bae bikin bae neangan deui semua ke dilamun segala rupa awak geus kuruk usia. Deuleu aing da 3 kali aing mah teger keneh bae, kan ngeunaheun kana hatena. Ngeunaan coba lamun kana sehatan, atuh sia sih. Tadina tuh kunaon diantepkeun heueunya tuh aing geus milu mikiran ka sia. Tama kan ngaranna eleh kos kitu mah. Eleh kitu kan deuk kumaha urang. Kadukun pan kudu make modal. Wiridan ban sia mah lain ahli wirid. Geus kieu mah geus mancak aing mah mendingan ngagejeburkeun ka sumur. Atuh tambah setan. Nyana keur kasupan setan ditambahan ku juring. Bisa terjadi eta, ya, tah teu bagus teh penasehat kos kitu tah. Tah nu tadi nu hebat mah sia diputus cinta, ditinggalkeun ku kapogo ya. Emang nyana doang awewe. Hayu jeung aing ditiir ku aing sia. Boh, alabatan. Sudah dipikiran kos kitu mah hayu jeung aing, hayu sia. Tah dongeng aing nu pertama kos kitu, nu kadua katilu kitu. Ja biasa bae. Komo dibere urang nasihat maka tauhid mah heuy geus aya tulisanana ti Lauhil Mahfuz muantep. Ye atuh kunaon bahwa pamajikan calon pamajikan sia dibawa ku batur geus aya tulisanana kan sia aita salat sok dibaca wa bil qadari khairihi wa syarrihi minallahi taala hartikeun tah tauhid tah dijaheunya tuh ulah sok dipikir hayu jeung aing nganjang penting. Ayo, ayo jeung aing geus pokona mah asal aing modalan geus sia. Tah eta kan ngeunaheun, tah eta. Ieu geus kitu maksudna model-modelna model kos kitu. Endek nanasehatan Kangjeng Gusti Allah ngabungungah Kangjeng melalui neuleu nempo ka kisah-kisah nabi-nabi nu baheula. Aya persamaan Kangjeng nabi-nabi Nabi Nuh ge nabi, Kangjeng Nabi Rasul, Kangjeng Nabi ge Rasul. Cik coba. Ye. Laqad arsalna Nuhan ila qaumihi faqala ya qaumi ibudullah. Gusti Allah nurunkeun Kangjeng Nabi Adam ka alam dunya nu kamari kurang geus didongengkeun. Kangjeng Nabi Adam teh cicing di nagara Hindi. Siti Hawa pamajikanana sakali ngalahirkeun teh dua. Aya kembaran-kembaran abeh tereh loba di alam dunia ieu manusia. Terus anak baranakan dikawin-kawinkeun deui anak Kangjeng Nabi Adam kembaran nu ieu dikawinkeun ka kembaran anu ieu. Tuluy anakan deui kekembaran deui dua. Jadi di zaman Kangjeng Nabi Adam geus loba lantaran hirup teh 1000 tahun. Watuh jelema teh loba di zaman Kangjeng Nabi Adam teh ngan encan saloba kuari. Ngan geus rada lobana mah dua-dua sakali ngalahirkeun. Di antara turunan Kangjeng Nabi Adam teh aya nu ngaran Nabi Ukhnuh. Ukhnuh teh nyaeta Kangjeng Nabi Idris alaihi salam. Kulantaran Kangjeng Nabi Idris mah teu lila di dunyana diangkat ku Gusti Allah ka langit ka opat kuariga aya di ditu. Anu ngalalakon manehanna hayang kapanggih jeung malaikat maut. Kangjeng Nabi Idris kos kumaha malaikat maut aing mah hayang silaturahmi. Bebeja ka Gusti Allah Gusti coba datangkeun malakal maut ka dieu hayang wauh. Teu kira-kira wauh teh jeung nu kitu. Lain lalagaan teh jelema moal pohara jasa. Datang, Waalaikumsalam. Saya abi malakal maut teh dongeng singkatna ke panjangna di hareup. Malakal maut, alhamdulillah. Aya naon kula diutus ku Gusti tidak datang ka dieu. Ha. Hayang nyaho paeh kos kumaha. Nih. Cek malakal maut sok jadi paulah pake lalagaan maut mah ulah pake lalagaan teh nyeri. Hayang nyaho nyerina. Coba kos kumaha hayang nyaho mae, hayang nyaho nyerina mae kos kumaha. Ih, ulah sok pake lalagaan teh teu meunang. Bejakeun ka Gusti Allah. Nyobaan kitu aing nu ngaran Idris. Ambo. Kira-kira
Aji bebeja barakal maut DPDP kagua sih. Cobakeun ayo. Cobakeun cabut. Ta. Teu kebal diasupkeun deui. Uhudang. Kubae. Sabulu-bulu nyeri jas. Aduh. Awat tanding nama ngesterina sabulu-bulu nyeri lain lalagaan. Mung aing nyobaan deui mung jagaan. Ada tama. Aduh. Aing paeh geus segana. Aing angkat aing neuleuh neraka. Ye, ye atuh pada aja supaya makan neraka. Neuleuh heula bejakeun ka Gusti Allah aing ka neraka kitu. Ye, ka neraka mah kan kudu paeh heula kan geus tadi. Itu mereka hayang seuri dongeng kos kitu tah. Bejakeun ka Gusti Allah. Bebeja ka Gusti atuh ai paeh geus sok ka neraka keuna tuh neuleuh neuleu nyana ka neraka. Oh. Muringis-muringis kanjing Nabi di neuleuh neraka ku puhara-puhara teuing cekeun ka neraka. Beres. Anter ka surga aing. Ye, sok aju ka terusan cekeun. Sorga, sorga, sakideung mah kebel hayang nyaho doang cekeun teh. Teu meunang ieu mah sebab nu boga kuncina nu ngaran Muhammad Nabi akhir zaman. Alah, cekeun teh eta mah engke urusanana. Ieu mah hayang nyaho doang sakideung mah kebel pae geus ka neraka geus. Ieu bari ka sorga. Atuh bebeja deui ka Gusti Allah. Teu naon mah kebel-kebel cekeun teh. Gusti Allah asup ka surga. Teu daek indit nyana di handapeun tangkal kayu. Aduh angin sing hiliwir sarareungit bubuhan jeung sajabana. Itoel kumaha kalawan. Hayo. Balik keula cek kana. Betah kewe cek kana. Ih, teu bisa. Geus mah kudu indit bae kudu indit ka jeung geus aya waktu geus waktu. Ejol bidadari. Waduh, ayah saya ya. Ia penghuni sorga, bidadari. Jang sah, ia jang jelema-jelema nu asup ka sorga. Anu dagangna jujur, nu ngiayina jujur, nu marentahna jujur, nu tani jujur. Sesuai jeung aturan, ia kadi. Hihihi, jadi ada jam mantep jasa ya. Gak, saya ilit kan itu malaikat aing moal kaluar deui, jang jeung. Nggak, saya pada diri dia baik kajian kukuman. Deh, ayo dicarekan cek malaikat. Emang kumaha lalakonan ke ayo dicarekan. Tetep keluar, be. Moal. Moal, ayo mah. Pan kudu pae heula. Nggak, saya pae. Kacar ditakjar, tetep pecah. Gue Allah keluar. Keluar, jana. Aduh, dengan berat hati cek jana, ya. Lebih dari pohara amat si budak beuh kutilan cedan. Ainu di lembur mapan komando di kampung Ambalaya. Aduh, urut budug aya. Urut di tajong aya. Urut ragang di motor aya. Beuh, bareng jilbab dibuka botak deui. Teu beres geus puguh pitak Ambalaya. Aduh, tetep pengen ada bisnis keluar. Barang geus aya meureun keluar. Eh, malaikat. Hampura. Urang aya nu tinggaleun. Naon? Bakiak tinggaleun. Ngahaja meureun si Amang. Deuk ngahaja dan teu jelas tinggaleun. Nyana ninggalkeun bakiak kayak balik deui ka ditu. Boga taktik eta nyana. Masya Allah, guys. Tah ieu keur cerita. Oke panjang nadi harap ieu mah Kanjeng Nabi Idris turun dari biasa akhirna manehanna diangkat ku Gusti Allah ka langit ka diharep nganti turunan eta boga anak lah Nuh. Di turunan Kanjeng Nabi Idris Nuh jadi Kanjeng Nabi Nuh teh ngaran asli nama Abdul Ghaffar Ibnu Malak. Jadi Nuh bin Malak bin Lamak, Lamak lain Malak bin Lamak bin Mutausalah bin Ukhnuh
uknuh teh wa huwa Idris alaihi salam. Jadi deket kene. Kanjeng Nabi Adam teh kapan ngadoa ka Gusti Allah, ya Allah ya Rabbi abdi hirup teh parantos sepuh Gusti. Dakwah abdi teh ngalalakon piwarangku Gusti nyampaikeun di salah teh parantos saaya-aya ka anak incu abdi. Mualila deui abdi sesuai jeung janji Gusti bakal dipunut ku Gusti ngan abdi hayang ningali salah sahiji incu abdi nu bakal neruskeun dakwah teh saha ya Gusti Allah. Cek Gusti Allah wahai Adam memang anjeun moal kebeli bakal dipundut ku kaula bakal dimautan ku kaula. Adapun lincu anjeun nu bakal neruskeun lalakon anjeun teh engke aya ti turunan Nuh yakni Idris. Di mana-mana turunan eta lahir makhtunan parantos disundatan eta nu bakal neruskeun dakwah. Nuhun Gusti. Abdi geus dibere ku Gusti tanda-tanda nu bakal neluskeun agama. Telila lahir, lahir, lahirlah lamak, lamak kawin, sanggeusna kawin, lahirlah Nuh. Nuh eta aslina manggarana Abdul Gopar nu mantak dingaran Nuh lantaran manehanna teh lamun ngadoa ka Gusti Allah hatena ngajerit. Nah, ngajerita tena langsung cerik. Selalu asal ngadoa cerik, asal ngadoa cerik, asal ngadoa cerik. Kangjeng Nabi Nuh mah nu mantak dingarana Nuh asli nama Abdul Ghofar ngarana. Kos kitulah Allah dek nyiptakeun hambana jang penerus. Anu bisa hudang ti peuting, bisa munajat ka Gusti Allah. Setiap zaman kitu bae terus bae. Lantaran nu ngahudangkeun teh lain urang kapan Allah. Urang lamun inget kadinya sebenerna mah sedihna luar biasa ketika urang sare jam 10 jam 11 aya eta hudang jam 2 saha nu ngahudangkeun hudang jam 2:30 saha nu ngahudangkeun. Cek Tuan Syekh Abdul Qadir mah nu ngahudangkeun teh kapan Gusti Allah. Boom, hudang sia. Munajat sia ka aing. Cek Tuan Syekh Abdul Qadir bahasanya na. Mandi sia, wudu sia, salat sia. Ulah ngahiji jeung jelema-jelema anu teu deukeut ka aing. Didigigireun maneh jelema teh tuh, nu keur malolor keur sarare. Sia mah pilihan aing cak Gusti Allah. Hudang, sujud sia ka aing. Ulah ngahiji jeung jelema-jelema anu poho ka aing. Nang Allah. Urang lamun inget ka dinya, ras ka diri urang, ai urang bagianna nu mana? Ketika cek Tuan Syekh Abdul Qadir jelemah teu diangkat jadi wali Allah, nam bolor sia. Hesia teu dihudangkeun ku Gusti Allah. Nu mantak dititahes lantaran di hate siana teu bersih cek Gusti Allah. Aing nyaho sapopoe teh ngan sakadar hubud dunya, hubul makhluk. Sapopoe teh ngan saukur ukuran anak kos kararitu bae. Molor sia. Teu hudang cek ku Allah teu dihudangkeun. Subuh geus kadenge azan. Marongkot. Allahu akbar, Allahu akbar. Bandeng aman teh sejuna. Dicocokan jeuli. Teu boga bagian, nam molor-molor cak Allah. Ya Allah ya Rabbi, ketika urang dihudangkeun ku Gusti Allah, titih misah jeung jelema nu sarare. Berarti jelema pilihan lain sabarangan. Di tengah-tengah kesibukan berangna nu ngajar teh anu dagang teh anu di kantor teh ketika dipilih ku Gusti Allah bisa bae hudang tengah peuting seakan-akan hudang sia mah ulah ngahiji jeung nu hees itu bae jelema-jelema anu jauh jeung aing sia mah pan deukeut ka aing hudang hayu geura hudang dihudangkeun ku Allah. Nah, Kangjeng Nabi Nuh asal ngadoa kurucut cai mata, asal ngadoa kurucut cai mata. Urang geus sering ngurudgeun cai mata. Di mana-mana neuleumio can kabayar kurucut cai mata. Neuleu Avanza asana ditarik ku dealer kurucut cai mata. Ningali ka wewe di Ciduhan urang guawen urang bogo kurucut cai mata. Urang mah urusanna kos kitu malulu.
Ketika bisnis, oh pembebasan tanah orang milu, milu jeng calo, ay praktek tetadina orang ayah, saya tikmah. Lah 50 ge lumayan sameter begitu bet dibayar orang tadi bere kurucu jai mata. Urang mah urusan apa kitu balulu. Teu pernah ngadua Gusti dosa abdi be sakolong langit pinuh ku dosa abdi be mun abdi paeh teu dihampura Gusti meureun dibeuleum kurucu jai mata. Urang mah sakitu teh. Sakieu ge urang ngaji bae teu dak ceurik. Atuh komo si eta. Istilah pokoknya si Eta lah. Tuh ada kuah. Ya Allah. Nah, iya. Begitu lahir ke alam dunia. Barasot. Kacaritakeun aya hiji bayi lahir ke dunia. Makhtunen. Parantos di sundatan. Lapor ke Kangjeng Nabi Adam. Kangjeng Nabi Adam langsung ngadoa. Cundukan waktu ningang kana mangsa Gusti. Abdi teh dijanjikeun ku Gusti di mana geus aya hiji bayi nu dilahirkeun parantos disundatan abdi moal lami deui ngalayat Kangjeung Nabi Adam ka Kangjeung Nabi Nuh diais disun ku Kangjeung Nabi Adam arangna disun pipina disun titip umat ce Kangjeung Nabi Adam lanjutkeun perjuangan aki kade ulah gimbir ku kafir, ulah gimbir ku maksiat, ulah sieun tabahkeun hate manehna, lanjutkeun perjuangan agama Allah nu saat ieu bakal aya di leungeun maneh, dibikeun ka bapan. Kagetkeun bapan aku ngomong gitu sih. Teu nyaho lalakon panjenengan. Mana ge kagot teu nyaho lalakon, nu nyaho lalakon Kangjeung Nabi Adam. Urusnya de. Geus Kangjeung Nabi Adam balik teu lila Kangjeung Nabi Adam munajat munajat naon Kangjeung Nabi Nuh terus gede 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 Kangjeung Nabi Nuh mah dibere laduni ku Gusti Allah bisa nyeun peso seukeut kemudian pake ngaraut Nabi saanjas tidinya boga golok. Golok pake nuar tangkal dibelah ku Kangjeung Nabi Nuh leutik kenehna diserut ku Kangjeung Nabi Nuh teh dibagus-bagus dihijikeun rapet Kangjeung Nabi Nuh terus boga kampak tah tangkal nu gede ge keur leutik keneh ge bisa rubuh ku Kangjeung Nabi Nuh. Masya Allah ditonton ku jelema loba ieu budak leutik keneh geus boga keahlian. Eta lamun ngaraut na rapi jasa, eta lamun ngerut rapi jasa. Jadi kasimpulannya Kangjeung Nabi Nuh dibere ku Gusti Allah kaleuwihan. Iye urusan perkayuan. Bisa aja ta Kangjeung Nabi Nuh mah. Lamun dicekel kieu, tetek-tetek. Geus ditanang. Wah, ieu bakal jadi pihang. Ditanang-tanang. Oh, ieu mah bakal jadi kitu naon ngaranna papan. Ditanang-tanang kos kuari tukang batu. Ditanang-ditanang, oh, iya kutilna dipicen bisa ya, segala kutil, batu gaya kutilan, iya kurapna dipicen, cakena ya bisa, nguing, bener jadi bagus. Teta kuah di tukang batu, teta, wow, kuah di teh batu ngespuguh, di Sulawesi, di Kalimantan, di Garut, di bagus, batu bangkong, ikunya ada di titu-titu. Gitu menang lagi batu, kuah di main sewot-sewot, baik, guys, pokoknya. Kebal-kebal mah jempol pemajikan punya naset. Masya Allah. Iyalah Kangjeung Nabi Nuh alaihis salam langsung cek Gusti Allah Muhammad dengikin kisah Nabi aing baheula. Demi Allah laqad yaqtinya tajlas arsalna kaulan wagung utus Nuhan hiji hamba nu ngaran Nuh diangkat ku kaula jadi nabi jadi rasul ila qaumi ka kaumna Kangjeung Nabi Nuh teh ditangajakan kaumna dengan bahasa ya kaumi kaum kaula ubudullah kade ulah salah mangeranan pangeran ku anjeun Allah ibadahan Allah sembah ku aranjeun kabeh Allah malakum min ilahin ghairu ta'ayadeh ku aranjeun pangeran salian Allah
lantaran nu ngayakeun langit bumi Gusti Allah katut eusina nu ngurus urang ge Gusti Allah nu ngahirupkeun Allah nu ngamaotkeun Allah anu ngaleumpangkeun Allah nu ngadiukeun Allah ngarobahkeun jeung ngicinkeun Allah anu ngukur sagala rupa urang teh Allah nu nyugihkeun nu nyusahkeun Allah anu bakal ngamaotan ge Allah bahagia jeung cilaka ge Allah numantak ka dewa hai kaum kaula kade ulah salah milih pangeran ulah batu dijadikeun pangeran ulah kayu dijadikeun pangeran ulah makhluk-makhluk Allah dijadikeun pangeran eta mah makhluk nu pangeran mah nu ngadamel makhluk anu namina asma'na Allah subhanahu wa ta'ala kitulah kanjeng Nabi Nuh. Inni akhafu alaikum azab yaumin azim kaula boga kasieun karempan terhadap paranjeun kabain abadtum gairah lamun anjeun teu ngaibadahan Allah. Rempan jang aranjeun kabeh azab yaumin azim siksa anu luhur anu agung nu pohara jaga di poe kiamat. Ketika anjeun kepararaeh ke digiring ka masar ketika anjeun kuarina teu ngaibadahan ka pangeran Allah. Maneh teh bakal disiksa anu siksa nu boh kohara yakna neraka. Memengke di dunia ge bakal kena siksa. Kanjing Nabi Nuh teh geus dibere warning ku Gusti Allah ajakan mangeranan ka aing, hey Nuh. Lamun teu daekeun awas lain bae di akhirat tuh bakal disiksa tambah geus nyata-nyata nu abadal abidin wa amadal amidin ieu mah di dunia ge engke bakal kena siksa. Asal teu nurut ka aing, teu nyembah ka aing, aing bakal nurunkeun siksa. Ke aing mere kabar ka sia Nuh, siksa-siksa nu bakal diturunkeun ka umat maneh ketika umat maneh teu nurut ka aing. Mangga Gusti, abdi deuk sakuat tenaga terus-terusan ngajak da'utu Rabbi lailan wa naharon cekang yang Nabi Nuh. Abdi teh terus-terusan Gusti dakwah ngajakan umat peting berang peting berang peting beuh. Peting geus berangkat kadang-kadang memeh magrib karangkas bitung tiranggas bitung langsung ke Pandegelang alhamdulillah dua panggung mundel hasilna. Tama dakwah boloon. Jauh dakwah teh ka Cianjur ka Sukabumi. Beuh hareng bebenangan mah maningan keneh di Tangerang tolol. Maknya dakwah sih karena bebenangan. Nah iya dakwah nu bahaya nu kos karari itu mantap dakwah di Bandung ke Tangerang, di Tangerang ke Bandung, di Surabaya ke Jakarta, di Jakarta ke Surabaya hasilnya nihil antaran lain dakwah nu kos itu mah usaha melalui dakwah hancur mina. Nah dakwah mah tiba lagi la as'alukum alaihi ajra. Teu menta buruhan materi, teu menta buruhan pamagung pangagung pangalem hiji be ngajak umat supaya nyahuan ke pangeran. Ditungtun umat teh nuker aya di leungeun setan supaya murag di leungeun setanna nuker aya di leungeun jurig supaya lepas di leungeun jurigna ieu teh deuk diajak ka Gusti Allah lantaran nu ngajakna geus jauheun ka Gusti Allah. Cacak-cacak diajak ku nu geus jauheun ka Gusti Allah ge jelema mengkol bae atuh komo lamun nu ngajakna encan nyaheun ka Gusti Allah nyaheunana kana RP 000000. Atuh mal beres umat kajeng tetep bae nyana-nyana umat-umat. Yelah kanjing Nabi Nuh da'utu lailan wa naharan Gusti abdi teh ngajakan umat dakwah berang jeung peting tanpa pamrih terus bae. Cek kanjing Nabi Nuh ya kaum. Wahai kaum kaum. Wabudullah sing hade nyembah ulah salah sesembahan sembahlah Allah nu ngadamel langit bumi katut esina termasuk urang dadamelan Allah malakum min ilahin gairuh
teu aya pangeran yang urang yang anjeun salian Allah. Inni akhafu alaikum madzab yaumin adzib. Lamun aranjeun kabeh wahai kaum teu iman ka Allah, teu mangeranan ka Allah, rempahan Allah di samping engke yaumal qiyamah ayeuna di dunya Allah nurunkeun siksa anu pohara ulah sampaikeun ka disiksa ku Gusti Allah. Terus bae Kanjeng Nabi Nuh teh terus bae dakwah teh masyaallah berang peti teu pamrih terus bae Kanjeng Nabi. Kumaha eta kaum ngomongna? Qalallahu min qaumihi inna lanaraka fi dhalalin mubin. Cek kaum-kaumna penggede-penggedena, cek kaum-kaum elit-elitna, cek pemimpin-pemimpin kaumna ngomong ka Kanjeng Nabi Nuh, Nuh kacape-capek maneh teh dakwah, kadeuleuna teh menyingsingkan tangan luar biasa maneh berang jeung peuting ngajakan umat jakamimah innala naroka sanyana kaula. Kami neuleu anjeun teh yakin kanjeun teh fi dhalalim mubin, sasar anu nyata. Anjeun mah jelema sasar kunaon ngajakan pangeran teh kadeuleu. Anjeun mah no jelema edan lantaran mangeranan kanu pangeran teh kadeuleu. Buktikeun coba pangeran teh mana juk pangeran kami mah tuh hayang leutik itu nu di juru hayang gede itu nu tengah hayang bodé jasa itu patung-patung. Nu dijieun tina kayu jati, nu dijieun tina kayu waru, haaya. Anu dijieun tina kayu kitu naon ngaranna? Berbagai kayu-kayu, anu seungit nu aya numpuk. Patung-patung teh ambualayah loba nu dina batu dan lain sebagai tuh itu pangeran. Urang dikelelempangan hayang mau pangeran nu leutik bisa diajukeun ka kantong. Cak Kanjeng Nabi nu kublon-blon teh. Pangeran mah ge ngatur, lain pangeran diasupkeun ka kantong. Jadi lamun diasupkeun ka kantong mah dibawa penyelamat kan nyana. Mun sia ngising atuh milu ngising. Tadi pangeran ku daek dibawa ngising. Kanjeng Nabi Nuh dilalaga, ngalalaga kaumna. Tetap Nuh, eureun dakwah. Innala naraka fi dhalalin mubin. Kaula neuleu maneh capek aing mah sasar sia. Ulah, gas. Ulah dakwah sia ayu bandingan bareng jeung kau, jeung kami kabehan. Ibadah mah tuh ka pangeran itu jelas nu real bae sih. Nu jelas ulah sok nu teu kadeuleu teu kadeuleu. Ieu mangajakan ibadah ka pangeran nu teu kadeuleu na naon? Kanjeung Nabi geus rada kana sehatan jijah heueuh nya. Horenganan baheula ge kos kitu. Geus aya persamaan, aing di Ciduhan, aing di Carekan, aing di Caci, aing di Maki, aing dibunuh. Korenganan baheula ge kos kitu. Seuri Kanjeng Nabi hehe. Ya senyum Kanjeng Nabi. Masyaallah. Tuh kan. Cek Kanjeng Nabi nu ya qaumi laisa li laisa bi dhalalah walakinni rasulun mir rabbil alamin. Sok sembarangan mana nyebutkan dolal-dolal anu mubin ka kaula, kaum kaula laisa bil dolalah, kaula mate lain sasar teh sasar, kaula ma walakin rasulun mir rabbil alamin, kaula ma utusan ti pangeran, kaula teh utusan pangeran, utusan Allah rasul, kunaon nyasar-nyasar ka kaula, ngablon-blon ka kaula, ngaedan-edan ka kaula, kaula ma rasulun mir rabbil alamin. Ye dengekeun uballighukum risalati rabbi wa ansahu lakum wa a'lamu minallahi ma la ta'lamun. Uballighukum kaula nyampaikeun ka anjeun risalati kana risalah risalati rabbi risalah risalah pangeran kaula amanat-amanat cak Gusti Allah ieu lakukeun sing nurut ieu larang sing jauhan seluruh perintah disampaikan risalah seluruh larangan disampaikan supaya udah dilaksanakeun ieu kaula nyampaikeun risalah pangeran ka aranjeun kabeh
wa ansahu jeung kaula nganasehatan ka anjeun dengan tujuan supaya bararagu sararapi hirup di alam dunia teh sakeudeung bakal berhadapan langsung jeung Gusti Allah. Yang kia deui wa a'lamu minallah ma la ta'lamun kaula nyaho ti Gusti kana naon nu ku anjeun teu nyaho sebab omongan kula mah langsung ti Gusti Allah melalui mukjizat melalui wahyu omongan kula lain nangti kula tapi nangti Allah mane mah teu nyaho kula mah nyaho nu ku mane teu nyaho kula mah nyaho sebab kaula langsung ti Gusti Allah dibere wahyu jeung mukjizat dengekeun tuturkeun tetep kaum bohong nuh bohong lain rasul nyana mah edan jelema teu puguh teu karuh nyana mah lain wow kanjing nabi nuh asal dakwah ditaringgalkeun asal dakwah ditaringgalkeun masyaallah sabara taun kanjing nabi nuh dakwah dina alpia dijelaskeun najau taya rabbi nuhan wa mastajab dalahu ipulkin mahirin fil yami masuna wa sayadu bi ayatin mubayyina fi qaumihi alfa amin ghairu khamsina dakwah kanjing nabi nuh 950 tahun eueuh nu iman coba eta 950 tahun nu iman anak mage teu iman anak nu jalan ngaran Kanaan teu iman ka bapa bayangkeun ku urang coba lain dakwah bubulanan lain dakwah tataunan 950 tahun ngaprak kanjing nabi nuh di India langsung kanjing nabi nuh ka Pakistan di Pakistan ngaprak kanjing nabi nuh terus ka dia ka Mesir ke Mesir, terus ke Yordan, terus ke Irak, terus ke Iran. Kanjeng Nabi Nuh teratusan tahun dakwah. Sementara manusia kakarak ayah di Jazirah eta bae, India, Mesir, Pakistan, Yordan, negara-negara tertua. Amerika can ayah, harita mah Inggris can ayah, Jerman can ayah, benua Amerika can ayah. Dina ayah lagi kakarak kecel can ayah penghuni. Nu ayah penghuni pertama mah eta bae, Timur Tengah, Irak, Iran. Terus ke Maroko, kalau begitu terus ke Mekah, ke Madinah. Di mana kanjeng Nabi Adam waktu dirunkeun di India titah kitu neangan Siti Hawa kapanggihna di Eropah. Kemudian tidinya langsung ke Mekah, Baitullah kaya kakarak ke batu doang segede peureuh parita. Titah toab kanjeng Nabi Adam tidinya kakarak batu doang. Tidinya berangkat kanjeng Nabi Adam terus ke Syria, Sam. Itu doang. Eta mah benua Amerika, eta mah benua Eropa, eta mah benua Australia. Haha, eta mah can aya. Dina ayana eta dunia teh can aya penghuni. Heh, komo bojong. Geus eueuh nanaonana sepi di bojong sieun. Ora aya malulu di dinya. Eueuh nanaon ieu teh buamrung Indonesia sagala Lampung sagala. Ah, can daerah eta manusia teh kakarek sacemplok di dinya doang. Ya Allah, lamun urang ningali di Yordania aya Petra ge bakal diceritakeun di ayat anu sejen. Urang neuleuh peninggalan-peninggalan zaman Kangjeng Nabi Saleh alaihi salam. Masyaallah, nu kuari masih aya keneh walaupun geus rada dirusak sebagian-sebagian gunungna, tapi kan nyata aya. Nah, ieu di ditu oreng manusa teh nu mantak. Urang tetep bae neuleuh ka urang ditu. Majuna negara tidi itu, mundurna negara tidi itu, peperangan tidi itu dan lain sebagainya tidi itu. Ulah kaget, lamun urang neuleuh Irak peperangan nyana mah teu aneh urang Irak menyaritakan perang nyana maca sejarah negara tertua di dunia adalah Baghdad adalah Irak. Geus sabarak 100 kali perang tiba heula teu aneh. Lamun urang nyaritakan bangsa Indonesia perang kakarak sakali. Untuk meraih kemerdekaan tahun 45 berhasil proklamator Bung Karno jeung Bung Hatta. Kurang mah sejarah teh eta. Beladi tuna pisan raja-raja leutik. Anu peperangan antara kerajaan jeung kerajaan di Banten aya sabara kerajaan. Kemudian di Cirebon aya sabara kerajaan, kemudian Jawa Tengah, Jawa Timur aya sabara kerajaan. Dicatetlah. Naon kitu di sejarah Majapahit, Pajajaran. Dan lain-lain sebagainya hanya kerajaan-kerajaan kitu bae. Bladieu tamah tuh lalakon nu baheula mah di ditu.
Kanjeng Nabi Nuh dakwah antar negara, lintas negara. Ketika Kanjeng Nabi Nuh deuk nyebrang, encan aya parahu panharita. Macakeun Ismul Azam Kanjeng Nabi Nuh. Sidakep. Sakumaha urang deuk salat? Peureum Kanjeng Nabi Nuh. Dibacakeun bahasa Ismul Azamna langsung meunang ti Gusti Allah. Begitu dibacakeun, ku aing moal dibacakeun sabab ku sia direkam. Engke ku sia dibacakeun ke pake kilir kana ngora kana kolot. Moal ku aing moal rahasia ieu mah rahasia. Ini dia dibacakan ku Kanjeng Nabi Nuh. Set sakali. Bisa hiber napak sancang di luhurin laut. Kanjeng Nabi Nuh ketika kecapean lengkah nasa lengkah sakilo. Blah. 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 Bu, urang mungkos gitu tereh datang ya teta. Asalnya ke Banten gak antum mau kebal atau mah. Blah. Blah. Tukang sawo di lengkahan bae. Eueun we hese Gusti Allah. Ketika neuk menghendaki ka umat takeur mah jarangkung gede baheula. Haji jelema cecemplokan kapan di India, di Pakistan, di Mesir, di Yordania, Irak, kemudian Iran, kemudian Syria. Geus araya di zaman Kanjeng Nabi Nuh teh cecemplokan. Lantaran 1000 tahun masa Kanjeng Nabi Adam alaihissalam, dua incuan baranakan cecemplokan. Ditugaskan Kanjeng Nabi Nuh teh titah ngajakan ibadah ka Gusti Allah, tapi 950 tahun iman. Datang ka Kanjeng Nabi Nuh kaleupasan ngadoa. Gusti, abdi tepan utusan Gusti. Da'utu Rabbi lailan wa naharon. Tapi kieu-kieu teuing Gusti. Eueuh hiji-hiji acan imah. Siksa habek. Kaleupasan ngomong. Nyana ge haju ngabalir. Siksa ulah nya. Pohara paneta antar negara lintas lempang dibere ku Gusti Allah Ismul Azam. Jang napak sancang, jang hiber, jang lengkah luar biasa. Numantak kuari kumun kurang diwiri deta wiri dan eta. Ya Allah. Wiri di kurang. Perem. Bentak didinya ken. Atuh urang wah wiridan-wiridan. Ngadahar samangka sahulu sorangan. Wiridan-wiridan. Ngadahar rambutan lamun hilte tilu. Tiluhi kata manja bisa hiber kos gitu. Tapi urusan dahar makan berbeda jengruh. Urang lamun nyaritakeun Wali Abdal. Wali Abdal teh yartahiluna limakanin ila makanin akhar wa yakhtalifuna fi surati. Wali Abdal setiap saat jumlahna aya 70. Ketika di Banten eueuh Wali Abdal nyokot di Jawa Tengah jang nyicingan Banten. Ketika di Jawa Tengah ngan hiji-hijina eueuh deui nyokot di Malaysia. Ketika di Malaysia eueuh nyokotlah di luar negeri. Setiap saat kudu aya bae, lamun eueuh walian siksa Allah turun. Emang kumaha kitu? Nah, eta wali kapan? Nyana Wali Abdal cicing di dieu, kadang-kadang di dinya teh maot nyana dikubur kunaon cal deui di ditu nyana keneh. Mun urang nyaritakeun Mbah Bolong kuburanna aya 9, mun nyaritakeun Syekh Maghribi di dunia kuburanna aya 3, mun nyaritakeun Syekh Yusuf putra daripada Syekh Maulana Hasanuddin di dunia kuburanna aya 7. Emang di Banten doang atuh lain kuburan Syekh Maulana Yusuf teh. Kemudian atuh urang lamun nyaritakeun Bung Karno waktu di Digul aya, di Tanah Abang aya, di Jawa Timur aya. Urang lamun nyaritakeun belah dieuna ngan teu meunang dipanjang-panjang we cerita Gus Dur. Gus Dur waktu keur di Australia pas kabeneran Syekh Munawir, Kiai Munawir maot aya di ditu. Ketika aya nu nelepon peuting dijawab ku Gus Dur di imahna, padahal Gus Durna keur eueuh di imah saha nu ngajawab. Ieu urang keur carita kaanehan-kaanehan. Geus urang lulah leuwih teuing nyaritakeun ieu mah tah wali bae bisa ruh hiji bisa mencala putra mencala putri.
Tuan Abdul Qadir bisa jadi 40. Abu Hasan Asadzili bisa jadi di anak kisona 12. Trak. Emang kok mah gitu? Malaikat Jibril alaihi salam ku Gusti Allah. Malaikat datang ka Kanjeng Nabi bisa ngarupake Dahyatul Kalbi. Padahal jangjangna sabeulah 600, sabeulah ieu 600. Ketika datang ka Kanjeng Nabi ngarupa seorang sahabat nu pangkasepna ngaranna Kidahyatul Kalbi, leutik biasa semampai kasep luar biasa. Eta jangjang nu 600 ka mana? Ketika dipertanyakan ketikanya nang ngarupa Kidahyatul Kalbi, eta ka mana nu aslina? Eta apa lain malaikat Jibril? Urusan Allah. Ruh hiji malaikat Jibril bisa 2, bisa 3, bisa 4. Maha kawasa Allah. Numantak ge Allah babarian ketika endek nyeun wali Allah. Urang lamun nyaritakeun Gus Dur beki dahar, Gus Dur beki huro-guro, Gus Dur beki, tapi ku Allah diangkat. Tanda kewalianana aya geus ulah hese-hese tanda kewalianana loba lah. Tetapi kan lamun deuleuh sosokna kitu bae urang. Urang ge lamun kabeneran hirup babarengan jeung Tuan saya, jeung saya Maulana Hasanuddin, pasti bae kahirupanna biasa bae. Tapi kapan karomana lain lalagaan? Urang lamun babarengan jeung Syekh Syarif Hidayatullah, meureun biasa bae wali teh. Ya eta mah urusanana batin, urusan Allah. Lamun urang nyaritakeun tentang wali, aya nu di gunung bae, anu di leuweung bae, aya nu teu daek, kitu bergaul jeung masyarakat, eta mah wali-wali anu leutik pangkatna. Nu gigit di gunung bae, wali teh di leuweung bae, wali di jero imah bae, wali leutik pangkatna. Lantaran nyana teu ngurusan umat. Wali nu istimewa mah nyana diangkat jadi wali, umat kaurus ku nyana. Emang geus kitu bae diciptakeun ku Gusti Allah, teu boga kasieun, teu boga kariweuh, teu boga kaprihatin. Nyana mah saakan hirup babarengan jeung Allah, ngan ditugaskeun ku Allah, titah nyampaikeun ka umat. Hampangeun Gusti Allah mah jelemana nyana daharna beuki tapi peuting hudang babari. Ras ka diri urang. Peuting molor bae. Maca Quran saayat heuay. Ngadengkeun ngaji mun teu bari ngopi teh jala. Dek ngaji geus pas sini jeung tukang wuduk heula. Dan lain-lain sebagai jauh amat sih urang mah kos kitu amat sih. Ketika sholat asana barerat amat. Neuleuh nu berjamaah asing urang mah. Oh, bisa kos kitu. Urangna sakitu diberena ku Gusti Allah. Lamun nu diangkat ku Gusti Allah atuh babarieun jeung hampangeun. Naon hesena tu sabenerna mah teu kudu make babacaan tapi Allah selalu mere babacaan. Baca eta peureum Kanjeng Nabi Nuh set di luhur laut. Baca eta lengkah ngalegahan. Baca eta bunga lengkah ceuk Kanjeng Nabi Nuh ka ulama tapi hayang datang bae. Cidalah ka Kanjeng Nabi Nuh, tah di negara ka negara deuk dakwah. Tah ditiup ku angin set di India datang ka Mesir, brak datang. Percis koski pudoli ku hari. Atuh. Neu kumaha atuh. Hayu baheula makan make babacaan ku hari mah nyana mah make bensin. Berangkat ti dieu Karangkas Bitung, saat datang plek ka kadieu. Mantak ku harus mengetahui dong. Harga bensin mahal. Bodem habek. Jauh jasa. Ya Allah, ya Rabbi, lah lalakon Kanjeng Nabi Nuh. Teu aneh Allah deuk nyiptakeun makhlukna, dijarikeun rasul, diangkat jadi rasul nyampaikeun aya leuleuwihan mah luar biasa Kanjeng Nabi Nuh ka daekna jeung pohara jasa Kanjeng Nabi Nuh dakwah tanpa pangri da'watul lailan wa naharon. Tetapi geuninganan eueuh anu iman ka anjeunna jeung ka Gusti Allah ngalengis Kanjeng Nabi Nuh. Kurang kumaha Gusti? Yes. Tugas maneh mah lain kitu, cek Gusti Allah. Dawah. Dekeun jeung tadekeun urusan aing. Urusan umat. Siapa dawah? Ulah sok ngalengis. Teu meunang emang Gusti abdi ngalengis nafsu. Ketika maneh dakwah kemudian maneh ngalengis ko teu daek narurut etalah nafsu. Jangan nurut jeung teu nurut mah tama urusan lain urusan mana urusan umat jeung urusan aing tama urang ge ketika urang dakwah ko batur teu narurut nafsu urang
Eta tahun hayang nafsu didinya ta urang. Urang yang pondok pesantren deuh teu daya kendara ratang ya santri nafsu. Ai siama pokona mah ulah mikiran kos kitu cak Gusti Allah hayu deuk yeun pondok mah nyeun pondok bae santri make ku aing didatangkeun mun aing endeuk mun aing henteu atuh siama sia bae bada ka aing. Hese-hese amat kudu make tabel sagala menerima siswa baru. Istilah kerana Allah tak mahu kasih tumat tu nak lahonan. Imah, lamun dek ikhlas, kos gitu mah ngarana teu ikhlas. Pek bahaya indek mah. Ketika orang dakwah, haju, hayang dituturkan, etalah nafsu didinya lah tu kudu diomean ku orang. Tu ayat perbedaan orang jeng kiai anu ku haju orang na bendu etalah nafsu ngarana. Perbedaan puasa bae datang ka kuari teu nanya embung aing mah dinya asal aya kiuci bae naon beda puasa jeung aing kunaon sih ibadah ka Allah nundek dari mana Allah ko bendu ka kula kula mah teu pernah bendu ka sasaha ge adapun perbedaan tu masing-masing bae ge Allah nu narimana aya nu embung datang ka imah kula teh hayang aing mah ka imah kiuci ka jeung kumaha datang ka paeh ner karugi-rugi sia goblok. Jia tu naon aing mah rugi henteu naon henteu ngan paling aing mah teh dibere jeruk doang geus ya. Tuh, rugi kabehan mah tungtung nama. Eta aya kiai nu geus kitu ulah, ulah. Mun aya tetangga urang kitu nasehatan ulah. Ibadahna titah ku Allah, nundek narimana Allah. Adapun urang jeung urang atuh biasa bae perbedaan mah jadi biasa tuh. Kok jadi perbedaan kos kitu ku ari aya nu embungeun nikahkeun esa aya keuci moal aing mah moal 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 kajeng kukum kuna puasana beda jeung aing lebaran beda riweuh aing mah cenah kana ya Allah ya Allah can nyaon nu salah saha nu bener sah eta mah sesuai jeung kayakinan lantaran dina ilmu thariqah mah bawa ilmu teu kudu nanyakeun ka batur sia ilmu sia pake sesuai jeung kayakinan ulah neuleu batur batur mendek dutur gendek henteu sia yakinkeun ka Allah haju yakin ka Allah tuh adapun batur dek nutur gendek henteu teu bendu tama urusanana sabodo tama weh aya nu dikonci masjid teh aya nu teu meunang nanahonan teh kikituan teh geus bae hayu ulah sok aja bendu eta kadanya ka ceulik kula nikahkeun aya kieu ceul maing moal moal geus teh hayang kapanggih. Emang gue naon sih gue semusuh baik. Bung, beda lebaran jeung aing. Iya iya beda naon teu naon teu urusan anda urusan ibadah ke Allah. Tah eta nafsu tah mun hayang nyaho tah di jerona teh nafsu tah kos kitu tah. Tah eta lamun hayang nafsu tah kos nyaho nafsu tah kos kitu ya Allah ya Rabbi ko handap amat sih Quran aya di nyana hadis aya di nyana kitab aya di nyana. Perbedaan kos kitu ko jadi teu nanya sih. Nah iyalah hawa nafsu. Nah iya kercerita Kanjeng Nabi no ngalengis ke Gusti Allah Gusti ko eh cek Allah eta mah nafsu sia ulah dibawa-bawa sia mah dakwah ajak reken teu reken lain urusan sia ampura Gusti. Aduh salah teh Kanjeng Nabi no salah sujud Kanjeng Nabi no cerik ngalih mantek nuh ngaranna loba kesalahan ceri kasal ngadoa ceri Kanjeng Nabi Nuh Masya Allah. Hei kaum kaulateh yeh laisa bidolalah tersasar tersalah kaulama ngajakan teh ibadah ke Allah lantaran kula walakinni rasulun min rabbil alamin utusan pangeran ubelligukum risalati rabbi kaula nyampaikan ke anjen karena risalah-risalah pangeran kaula iya perintah laksanakan iya larangan jauhan wa ansahu jeng kaula nganasehatan dengan berharap supaya bareres baragus wa a'lamu minallahi ma la ta'lamun nu maneh teu nyaho kaula mah dibere nyaho ku Gusti Allah mun dek aya siksa bakal dibere ku Gusti Allah nyaho mun dek aya panas bakal dibere ka nyaho ku Gusti Allah mun dek aya hujan bakal dibere ka nyaho ku Gusti Allah eta mah urusan kaula jeung Gusti Allah lantaran kula diangkat jadi rasul selalu nyambung Gusti Allah instruksi-instruksina ka kaula wa a'lamu minallahi ma la ta'lamun yo urang ibadahan Gusti Allah kumaha eta umatna
أو عجبتم أن جاءكم من ربكم على رجل منكم. Tetep bae umatna ngabageud bae, ngabageud teu daekeun iman ka Gusti Allah. Endahan terus bae ngarautan kayu nyeun patung. Aya patung anu keur diuk, aya patung anu keur jongkok, aya patung anu keur nangtung, malah bobogaan anu ngacer. Datang ka kuhari aya. Ih, macem-macem teh patung teh dibabawa Kanjeng Nabi nu keur dakwah teh. Dulur sadaya kade. Ulah ibadah kasalian pangeran, ibadahan pangeran Allah dia kholakus samawati wal patung diajung-ajung. Yeuh pangeran mah, yeuh pangeran. Neuh teu nyeri kuah aja, Pak. Ya Allah, ya Rabbi, patung diais. Naon nuh, naon nuh. Ngomong coba deh. Ngomong coba deh. Ubudullah, coba deh. Nuh bedas, nuh bedas. Ubudullah, nuh bedas. Ubudullah, ibadah sia ka Allah. Yeuh, pangeran mah, yeuh patung. Nyerin teh coba. Ya Allah, ya Rabbi, lain lalagan wanta Kanjeng Nabi. Begitu ngadenge kisah Kanjeng Nabi nu, can sabara. Tuh, ngabubungah ka hate Kanjeng. Can sabara horenganan dibandingkeun jeung Kanjeng Nabi nu. Aing mah kakarak dicaci, dimaki, sapira diciduhan. Horenganan Kanjeng Nabi nu mah ditararongton di edan-edan. Eta kan bahasa Quran, inna lanaraka fi dhalalim mubin. Cakaomna kaula mah deuleuh maneh. No, jalain jelema bener. Aing mah leuleuh sia teh dhalalim mubin, sasar sia mah sarua jeung gembel tuh. Dikitu-kitu kan dhalalim mubin eta beuh pohara jasa. Cak Kanjeng Nabi beuh barang ngadenge kisah Kanjeng Nabi nu can sakumaha. Percis kos tadi teh. Percis kurang sia. Diputuskeun cinta kakarak sakali aing mah tilu kali diputuskeun cinta. Oh bae tilu kali aing mah. Teu ngagujubarkeun maneh aing mah biasa bae. Sia kunaon ngalamun bae? Dagang rugi sabaraha kali? Sakali. Kakarak teh beak modal doang aing mah jeung imah-imah jeung pamajikan ditarik kabeh ku mitoha. Gara-gara dagang rugi aing mah pamajikan kita balik. Jadi aing mah lain modal bae lain dagang bae anak pamajikan wabeh disita. Disita, disita ku mitoha. Aduh kuari atuh ingin mitoha anyar. Can sakumaha sia mah pen sakitu mah. Tenang bae lah. Jadi kan leuleuh sate. Oh jaheuh nya tuh. Heuh bener oge. Masyaallah tah. Lamun aya nu saluhureun teh kos kitu tah. Urang can handap oh tiis ka Kanjeng Nabi ge barang dikisahkeun ku Gusti Allah tentang Kanjeng Nabi Nuh alaihi salam anu lain dicaci dimaki deui ke kabelah ditunayeuh ieu Kanjeng Nabi Nuh teh dibohongkeun dijejeleh diedan-edan digembel-gembel tiis sate Kanjeng kabelah dituna kumaha bakalna masih kene terus waktuna saeup wallahu a'lam golal ulama ngucap ulama warsalam ma'uya tubasun dan ngucap ma'uya inggi basat ilal yaman dari negara yaman pisana tiar bainain dalam tahun petang puluh walau hau bebullah laniku tetap ingatasi Yaman utawih Baitullah bin Abbas aku Abdullah tegasa diri Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu kan nilar penuh sebuah saking kabeh kalau maafarroh Baitullah maka semangsa malayu sapa Baitullah aku mabasru maka natebi sabaki basara lalai aman ing atas negeri Yaman wabah adina hulan nada ya basar ing agama ini basar biaru khasif amanin kalawan kang tuna-tuna nirga wazabaha lan nyemelaya basar wala daya Ubaidillah ing anak rorone Ubaidillah bin Abbas wabaha lan ngadaya basar al muslimat ing sakih wadon kang muslima hunaka lan ikut tetu hata kalan ngarusak ya basar al hurmati ing sakih kehormatan wala mabasa aliyun ilaihi harifah lan semang-semang sangutu sapa ali ilaihi marin yaman saingki harisah inna kudama al asyari haribah maka malayu basarun sabaki basarila syamari negara syamara jalan babari sapa Abdullah Ibn Abbas ila baladil ibal ila biladil yaman maringgil negara yaman walam yazal
lan ora jingsir-jingsir ya Ubaidillah walian daiku kang ngurus dua galawan bila bilyaman hadda kutila alim maradin bin usafasin ali rabbalan bukanilar berdosa kesaking ali walahum adubnu ngucap sebagai Ahmad innu hambal wajaru lan liane Ahmad bidal iman saking birang-birang iman walam yakbut libasar iman ngadomingkan tentang peperangan Muawiyah cek ulama nu tadi ngutuslah Muawiyah kaki basar ke negeri Yaman di tahun 40 di negeri Yaman nu mimpin negeri Yaman harita Ubaidullah bin Abbas dulur Abdullah bin Abbas itu berarti Allah kanjeng radhiyallahu anhu kalau mapar Ubaidullah barang lumpat Ubaidullah jadi kibasar diutus ku ki Muawiyah untuk menduduki Yaman. Yaman diduduki ku Ubaidullah. Maka ketika utusan Ubaidullah, utusan Muawiyah ngaran kibasar masuk negeri Yaman, Ubaidullah lari. Setelah lari, maka kibasar didinyalah menduduki sebagai gubernur di negeri Yaman. Buatan ki Muawiyah. Manehana dia didinya terus nyen kagorengan-kagorengan seakan-akan nyana opos gajual agama temamrih nyana ngis tebake agama Islam sehingga dua anak Ubaidullah dibunuh nyana dipencit Masya Allah wabaal muslimat gitu kene awewe-awe anu muslimat dijual nyana seakan-akan diamatkan dirusak kehormatan-kehormatanan membabi buta ya ki basar. Masya Allah, itu kekarak zaman Muawiyah ngeskos gitu. Didinja Sidina Ali ngadengi bahwa Yaman seperti kos gitu. Sidina Ali ngutus Harisah bin Kudama al-Asyari untuk menyerang kitu Basar ke negeri Yaman. Diseranglah. Harita Sidina Ali terangkapan di Najab. Berarti di Irak. Nah, ke Syria kaditu ke Syam. Ya, langsung diserang. Lupatlah Basar eleh kucat kacir ke Syria baroja Ubaidullah bin Abbas kembali dari Ubaidullah bin Abbas ke negeri Yaman didinyalah walam yazal walian biha teerin-erin terus ngurus Yaman yakni jadi gubernur datang ke Sidina Ali dibunuh hatta kutila aliu cik Ahmad bin Hambal dilanjutkan wallahu a'lam bishawab.